Gus lawas carita urang dua. Malah apa guru Allah mekarana kembang endah pangharepan motret ingetan muka kena hiji catetan. Tapi kiwari ngankuring anu ngageri cuang ciengan sorangan hon cewa hati lalewa numi asih dipeperi numi tinem ditinggalke kesangka bejali rejang aji Ariana. Geus lawas urang ciruluk carita urang dua. Anu munggara nitipkeun asi kamalang telas sana jana masa nyorang kedal nalisa satiarek babarengan harapan ngayunkeun ka mega malang rek mipit bentang laksana nyandikeun bulan mekarana kembang endah pangharepan motret ingetan muka kena hiji catetan urang ciruluk deui.